salamun alaihi. Ibn salamun alaihi. Salawatullahi alaihi. Asrakal madaru alaina. Fahtafat minul bodoh. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cibeureum ka Cilele Singaparna Kota Tasik. Duka peureum, duka hee sorana teu pati tari. Daun awi, daun gedang ngalana diparatikan manawi keur harudang sorana rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas ridho sadar. Mugi-mugi nu tamat ngawaler salam kalayan ikhlas dikerasakeun ku Allah sing loba duit tarik. Sing aya nasib angkat ka Mekah ari balik ka beli sawah kajieun imah nu megah kabeli mobil nu mewah milikna sing tambah rezekina sing tambah pamajikan ge sing solih riweuh
kana tambah-tambah. Innal hamdalillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma nawwir qulubana amin bin nuri hidayatika kama nawwartal arda bin nuri syamsika abadan abada. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassalamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak, oke hadirin sadaya. Satu acana peryogi diuningakeun. Wirihna waktos ieu. Mubalik nembesa urang. Ku kituna wayahna nu keteg ka jadwal kana ceramah montong melu pidato salebet kuring keur ceramah. Dina harti tong wae ka ngomong. Lamun kuring can ngajak ngomong, tak engke mun kuring geus ngajak ngomong, hayu urang ngaromong, siap sadayana siap. Hatur nuhun. Ibu-ibu, bapak-bapak, sada can sim kuring lumampah kalain ngaguar bahasa jeung kata katut kalimat anu sejena. Lumaku kalian ngaguar catur nu sumawana janten bukur pikeun bahan tapakur keur para dulur nu salikna ieu lembur. Taya lepat tanpa misim kuring nyuhunkeun widi utami ka para kiai utama ka para ulama teu kantun ka para pinir sepuh teu pohok ka para tokoh teu kaliwat ka para pajabat. Kangengebrehkeun eusining ati nu keur kabeku kabingah nu asli murni ti Gusti nu Maha Suci. Nutang tu ibu teh cantiasa neguh bapa teh cantiasa nebak sehingga wajar lamun timbul pertarosan di mana sewang-sewangan naon kabingah nu diraoskeun ku kuring waktu ayeuna. Teu sagedengan sim kuring tiasa kembang ngariung sareng para sepuh tiasa kembang ngariung sareng para ulama. Sim kuring bingah amar watas uta bingah nu teh hinggana ireh dina sakurilingan sim kuring kabeh jalma-jalma nu hariru. Alhamdulillahirrabbilalamin. Numana dina kahirupan ieu teh sakur makhluk sadayana teu luput tina kabutuh leres, teu leupas tina harepan kahayang jeung cita-cita leres. Dupi eceuk gaduh pangabutuh ceuk, gaduh kahayang, gaduh cita-cita. Dari dulu kah yang manusia kebutuhan seluruh makhluk secara hakikiah telah ditantang oleh Allah dengan apa yang difirmankannya. Ud'uni astajib lakum. Pek anjeun geura marintah ka kami, geura ngadarung ka kami apapun yang kamu inginkan, apapun yang kamu butuhkan, tautkanlah kepadaku dengan doa. Maka dibalik seruan itu, dibalik apa yang dinamakan oleh Allah itu diserukan dan oleh Allah itu ditunjuk dan oleh Allah itu dititah, maka tina panitah eta di ujungnya Allah berjanji berujung pasti, astajib lakum, aku yang akan memenuhi permintaanmu. Maka alangkah ruginya bagi seseorang yang tidak suka berdoa kepada Allah. Dupi aja osok ngadoa aja osok ngadoa. Oh kurang tarik. Robbana atina fid dunya sok dibaca tiap pada sholat pardu osok maos eta osok dibaca mah pada osok tapi aneh nepi kapaeh teu apal kana hartina teu apal
ngomong atuh. Sopan bagian ngomong. Tong neuleukeun wungkul da aing ge era di deuleukeunna. Atuh ajaran we ku acek ngajedog di dieu hek di deuleukeun ku neuteu ngomong. Era aing ge kebleg rasa perihon di ditu kieu nulukul ni era aing mah sok. Meureun kieu resikona Kang Haji. Ngaran tukang ngacaprak dipikir-pikir aing siga nu ebel. Jika jalma kurang ecreg naon sababna unggal peuting dideuleukeun ku batur ngomong sorangan di bagere gebendul ge oge anteng we aing teh. Beginilah nasib laki-laki panggilan malam. Mubalig aing mah lain jablay deui kan. Osok ngadung aceh robana atina fi dunya sok diaos apal hartina henteu. Itu jeung uing mah tong sok lila sok apal-apal henteu nyaho-nyaho henteu ulah sok ngabo ameh teu ngalila kudu jujur. Kapan aing ngabohong mah matak lila aceh leres pelebat dia kudu jujur hirup mah. Siapapun orangnya walaupun dirinya itu suka bohong tapi dibohongi mah embung leres ece betah dibohongan ku salaki ada ngikeun pada tersangka mungun hoyong di jujuran ku salaki ce sok akan gera mikir ti ayeuna bisi dina hate aya keretak hayang nyandung bebeja ka pamajikan bade diwidian ku ece geus atuh mending bohong akang aya kitu mah teu naon ece. Kenapa saya memprioritaskan bahasa lebih utama kejujuran saudara ya ece. Kejujuran adalah modal dasar keselamatan hidup seseorang. Kejujuran adalah modal dasar keamanan hidup seseorang. Kejujuran modal berhasilnya karir seseorang. Bahkan kejujuran merupakan salah satu modal percepatan segala proses. Apabila seseorang punya masalah dan mesti masalah itu proses, yakin dengan kejujuran proses akan cepat beres. Masalah akan cepat musnah. Sekecil apapun masalah ditangani oleh orang yang tidak jujur, di ujungnya akan hancur. Betul. Ece gaduh perasaan. Karyawan teh dua rupi, hiji dulur, hiji batur. Dengekeun yeuh. Ari dulur henteu jujur, tadengekeun. Ari batur cik nu bade dipecat ku ece dulur ta batur. Sabab henteu mana contohnya pak jangankan masalah yang besar masalah yang kecil pun pak diuruskan ku jalma teu jujur komodai ku jalma lapar yakin akan hancur. Contoh yang konkret saudara sekitar tahun 2010 ada instruksi dari Mendagri yang turun temurun kepada gubernur dari gubernur ke bupati dan wali kota dari bupati ke wali kota turun ke camat di camat turun ke kuwu jeung lurah di kuwu jeung lurah turun ke kadus di kadus turun ke RW di RW turun ke RT di RT sumebar ke masyarakat. Apakah instruksi itu satu program yang wajib dilaksanakan oleh semua warga negara? Apakah itu KTP dengikeun KTP elektro kudu nyieun kabeh nu tadina 11 bodas 11 kuning warnana diganti ku KTP elektronik dilakonan ku manusia ku aja di alam dunia utamana di mana di Indonesia. Tapi ketika sekarang ingin membikin KTP mantuk ke capil ku sorangan indit ke kecamatan ku sorangan borok-borok menang KTP di bahanan kertas biru rada badag make cap jari make deui foto pilaku aya ukuran KTP badag gitu teu kaharti ku aing mah teu kaci lur teu kaci lain KTP nu kitu mah. Kenapa belangko sampai tidak ada pak cek beja eta modalna 2,3 triliun dibangsat ku aparat ku pejabat nu malarat ini mang rakyat. Kenapa saya katakan melarat ini mang rakyat? Manehna mah jaminan geus aya inventaris boga gaji geus puguh ibu sadaya kunaon kutan atau pelebat dinya bagian rakyat pas dibangsat berarti manehna leuwih malarat ini mang rakyat. Betul? Matak montong nyalahkeun ka desa
tong nyalahkeun ka kelurahan, lamun eceu nyeun KTP teu meunang belangko, naon sababna? Lain urusan desa jeung kecamatan, tuh di luhur nu salahna mah mobil tah deuleu. Eh, da kieu resiko nang ngaji di sisi jalan mah. Mangga pangarsa. Itu tah ceuk. Mangga-mangga. Jadi poho deui euy. Mangga-mangga. Urus geunaan ceuk. Ah, KTP. Mata kahde. Yang kedua, timbul kebijakan semu dengekeun. Setiap warga negara nu geus gableg KTP elektronik, najan geus beak masa berlakuna asal KTP na kitu, itu dikategorikan KTP seumur. Leres henteu ceuk? Cik kuring nanya. Dina bagian bawah KTP eceu jeung akang aya aksara seumur hidup eueuh. Aya henteu? Montong nyebut teu aya jeung aing meh samar, aya henteu? Minoritas ada, mayoritas tidak ada. Ari ngaran seumur hidup nulisna ku abjad lain ku angka. Dengekeun. Kapan yang tertera itu masa berlakunya hingga 7/10/2017. Lamun eta angka dijieun kategori seumur hidup, maka nu gableg eta KTP tanggal bulan tahun eta kudu modar eceuk. Sing nepi polo kadinya mentong benang dibobodo hirup. Saya bicara bukan memprovokasi umat saudara, ini kenyataan. Teu pantes Indonesia agraris begitu kaya nepikeun ka belangko teu gableg. Nu lieur camat, nu lieur lurah, nu lieur kuwu palebadinya ibu sadaya ngebangsat di luhur sampai sekarang. Apapun alasannya, masyarakat harus tahu kemanakan itu orang, kemanakan itu orang, kemanakan itu uang. Betul. Aing ngadengekeun tina masalah apa yang dinamakan itu hukum. Lamun bangsat Kang Haji zaman kiwari mah nu dibebarakeun ka masyarakat tak ngukur nempikeun ka dipidanakan. Contoh Muhammad Ridwan maling duit 5 miliar. Geus beunang kuring, dipenjarakeun kuring, duit nama teu dibere nyaho ka rakyat. Kembali deuin teu duitna, tuluy ka manakeun didistribusikeunana. Kapan teu nyaho ti mimiti edi tansil jeung gayus tamunan. Kamanakeun duitna, pake naon duitna? Nepikeun ka ayeuna bangsat beki loba cacak KPK diayakeun, komo KPK dieuweuhkeun. Manusa di alam dunya make agama loba nu teu puguh kana aturan agamana, komo dikomuniskeun. Betul. Mentang kade babaja ceuk, mentong ka bobodo. Hirup dalam dunya Indonesia geus rada gobag jaman kiwar do bakene jalma nu eumeur tinimbang jalma nu cageur. Betul? Mobil. Sok ye, daripada malawang mending nurutan we aing deuleu mobil atuh. Nah, iya para dulur sadayana. Nah, yang kedua, kunaon kuhutan eta aya pajabat nu bedel kitu? Itu adalah akibat. Yang mesti sebelum ada akibat itu ada sebab. Kunaon kuhutan loba pabangsat ayeuna dina pejabat? Kunaon kuhutan loba pejabat jadi bangsat? Alatan masyarakat yang konsumtif, masyarakat yang tidak punya etika, masyarakat yang lapar. Ketika mencalonkan diri yang didagangkan kejujuran, maka masyarakat yang konsumtif, siapapun orangnya yang mencalonkan, numere etadu dipilih sanajan goreng patut kalakuanana. Itulah kecerobohan rakyat yang bodoh. Betul. Maneh nu kitu nanu mah. Tak doakeun aing yeuh. Sareng Kang Haji isukan ek nyalon presiden aing. Heeh, doakeun nya. Muga-muga we wingsing meunang. Tuk kudu amin da pamohalan. Nah, mun uing jeung Kang Haji nyalon presiden pasti meunang, meunangna mah wiwirang. Nah, kembali. Kenapa kok sampai di sana, saudara?
sabab motorna pelebah dia teu calalageur naon yeuh eceuk gawe hade gawe goreng kumaha ceuk motor dina hatena lamun hatena niat hade yakin kadituna hade tapi lamun hatena goreng yakin kadituna oge bakal goreng maka loba jalma jag-jag lumpat kuat lempang san kuruhan hatena cageur leres eceuk damang sadayana ceuk alhamdulillah aya nu tadi tas cekcok jeung salaki lah sing aya ge moal bebeja heuh aya nu gaduh sametan aya aya keneh awewe nu tara nutup orat aya aya keneh lalaki nu sok iih bari nangtung aya aya keneh bapa-bapa nu tara mantog ka masjid aya ya Allah ya Rabbi sankaruhan hatena cageur sedangkan segala rupa penghambat karena kehadean adalah hati eceuk kabeh di dieu hayang ridho Allah tapi ridho Allah tidak bisa ditangkal dengan hape saudara melainkan dengan hati hati nu mana nu bisa nangkal karena ridho na Gusti Allah adalah qalbun salim hati nu selamat steril bersih dina rupa-rupa penyakit hati eceuk osok nyeri hati ku salaki lamun eceuk keur nyeri hati ku salaki hek salaki ngajak seuri eceuk hoyong seuri boro-boro ceketeh sakit hatiku tiada terobati walau sejuta senyum kau berikan sekali ternoda tetap ternoda sikapmu tak akan lagi berubah sareng sampai hati ah kurang kompak euy balikan saya aja teu nurutan nyeri huntu si aing mah sok sampai hati tah gitu sok peperiheun malam-malam sejen eling atuh cik penting ieu wong aredan sararea sing edan geus diajak ku kiai atuh nu penting mah edan ka Gusti Gusti Allah nya hoyong cageur hate eceuk lamun eceuk tatama osok diparios ku dokter osok osok disuntik ku dokter osok cik lamun keur disuntik eceuk cicing atawa sok lumpat matak osok diparios naon panyawatna supaya engke aya penyesuaian dosis ka dituna dina obatna mangka sateu acan diubaran urang uningakeun heula penyakit hatena hoyong terang eceuk penyakit hate lamun jelma geus asa bener nu kitu teh pangsalahna sababna jan lakuna salah dibenerkeun ku batur tara narima aya nu kitu eta hiji lamun jelma geus asa hade nu kitu teh panggorengna sababna jan lakuna goreng di hadean ku batur tara daekeun aya nu kitu eta ge gering sok nyora atuh ijem seseteing sia sabaraha hiji aceuk lamun jelma geus asa pinter nu kitu teh pang bodona sababna jan lakuna bodo dibere ilmu ku batur sok keng sinampi bari nembal da aing ge apal ieu eta ge montong goreng gering goreng hate masuk rada ngeunah itu aja sabaraha hiji taneme jadi pamajikan pagawean ngomel ka salaki benang banding ka boga batur teu ngingetkeun salaki buburuh leutik pamenta geus teu diukur aya nu kitu eta ge jadi salaki madang hayang eunah pake hayang hade udud ngepluk nyeng sele unggal peuting buburuh tara pagawean nguseup aya nu kitu aya eta ge gering hay kana bantuan sareng kana umarinjeum sok haripeut tapi aneh kana bayar sok rajeun seuseut aya nu kitu lempang jauh bari tepuku sok rajeun mampu tapi ngalengkahkeun cokor ka masjid sok rajeun lumpuh aya nu kitu aya eta ge gering
kemanakah kita mencari obat hati? Ya Allah, di Kimia Farma mual aya, Indoparma mual aya, di Kalbe Farma pun tidak memproduk, saudara. Angin Allah nu kagungan eta ubar hati disebarkan ngalangkungan patwa ulama berlaku pikeun sakumna jalma, mangka eta gunana ubar hati keur ngadinamit hati nu sakapeung ngabatu seperti es, ngabatu seperti lilin. Kukituna urang deres eta ubar hati nu lima dipirig ku salawat injem nada kana es lilin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallallahu alaihi sarang. Nurutan teu. Nurutan teu. Ngareunan teu. Menyebut henteu rasakeun wae. Eta indung suku usik henteu.
mun teu indung suku kokod pasti nah kita mun teu kokod hulu kita atang panatik teuing jeung aing mah nu penting mah ce hariring jadi pepeling tong hariring matak teu itu eta diantawis naon judulna eta teh ce dulu nyebut es lilin eta fitnah kan judulna teh nyaeta ubar ubar hate eta aya sabar hiji lain kitu haleangkeun ya aceh kapan we nge dihaleangkeun balikan deui aing ngasing kompa ubar hate eta aya gitu gitu jeung we mah kahijina maos Qur'an jeung maknana hiji kaduana salat wengi lakonana katiluna jeung nu saleh kumpulana sabaraha hiji eta nepi ka dinya sadayana sabaraha aya keneh nu acan sabaraha peryogi kaopatna kuatna han tina lapar nyebapau kapan eho sugan aing teu kadengen kalimana dzikir wangi anu lila salah sahijina lamun bisa ngalakukeun insya Allah Gusti Allah ngaijabah sing kompak atuh lain kitu amina lain kitu amin ya dan diantep kaya ngada mentak mung ogenan kuring marangan sin ke bawah ancur ek ngajedok dahan ca uing iya mah cicing amin ya Rabbal Alamin mugi Gusti nang tayungan ngajedok jeung riweuh aing maneh mah jam degan itu tak salagu tak Kang Haji can payukananana da beda lamun pongdut sok disawer gai matara lah cadu aing nah kieu nya Kang nya salagu utami sim kuring sateu acanna lumangsung kana pisaur bilihi lapman ten ngahaturkeun nuhun ka tersana master of ceremony apal hartina eca nguncek nini penetipuan cecek budak ngora pengalas acara cek sepuh pangduum waktu mun kolot nyebut protokol etata sundanan kusim kuring dipehormat pupu batur salmur nu pangkat narada luhur dibandingkan jeung gubernur kan kirup teu makmur unggal isuk nangke buktosna kepala daerah tingkat 7 nu geus teu bireuknya eta ketua RT Bapak RT nu teu era tatalete Pak RW nu teu era nyontoan gawe pakadus LPM kali PPD nu nembe cape buruhna teu pati gede para kiai nu tarapak kiai ajeng batur selama cai para ajengan nu teu takabur di ajeng-ajeng dina riungan utamina kulawargi jembarna Kang Haji Uca sakulawargi di Desim Kuring teu tiasa ngawincek hiji-hijina mung diantawisna nyaeta nu 7 jalmi nu bade angkat ka tanah suci kusim kuring dipiajrih dipihormat atuh pangarsapun guru kersana Kang Haji Ujar sakula wagi jembarna sinarang sadaya murang kalih didikna nu kusim kuring doakeun mugi-mugi ditambih-tambih keberkahan ku Gusti Allah amin atuh pangarsapun guru kersana Kang Haji Utar oge pangarsapun guru kersana Kang Haji Tubagus Miftah Fauzi nu kusim kuring dipihormat atuh pangarsap para kiai para ulama sadayana para sesepuh sadayana para tokoh sadayana para pejabat konglomerat sareng sadayana aparat
Dumateng para pinilih sepuh kang sami rawuh ing dalam dalu menika kang sami-sami kula hormati muga-muga kita sedaya dipun paringi rahmat lan magfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Yang ngertos apa boten? Wong Jawa ana, orang Sunda aya. Wong Jawa akeh, orang Sunda loba. Urang Sunda jeung Jawa bedana henteu loba. Mun nyarita urang Sunda identik kana huruf A, Jawa mah kana huruf itu tah. Mun ceuk urang Sunda jaja berarti ceuk Jawa. Nah kitu. Saya mah teu pusing. Mun ceuk urang Sunda batal berarti ceuk Jawa. Mun ceuk urang Sunda kuntul berarti ceuk Jawa. Bango dengekeun ijem teh bango astagfirullah. Yeuh Eceu. Kapan ari bango jeung kuntul teh babaturanana heuh. Sabangsaning manuk sawah heuh. Paduli teuing da uing mah maksudna ge kana bango. Ganti bango mah teu nyararah. Jadi nu dimaksud kuntul teh nyaeta Ni nu di samping pamugi leungit ka pusing amin. Loba noja nu di kabaya pamugi tambih marulya. Ibu-ibu nu di tariung pamugi leungit ka bingung. Bapak-bapak nu di kopeah pamugi tambih kabinga. Najan sirah teu di kopeah dina dungatong di wilah-wilah kurang pentak Allah nu maha murah kudung ameus sing meriah. Muga-muga nu teu di kopeah sing ngaleungit ka susah amin. Aya nu teu di kopeah. Nah, sirah eta jadi masalah penting ieu. Kahade Akang jangan dulu merasa optimis dan kepedean. Oh, mastaka di kopeah matak jadi sabab asup ka surga. Can karuhan heuh. Sok cilok-cilok. Oh, sing payu nya Kang. Kang sing payu cilok nanya Kang. Oh, jeung Akangna sing payu. Entong kagok. Pan urang mah miskin dikasihi yatim piatu disantuni nah ari indungna teu dikawin. Kapan eta can parat ibadah teh Kang euy. Kitu diantawisna Kang nya. Atuh mudah-mudahan ku ayeuna ubar hate nu tadi sadayana ku Allah Subhanahu wa taala diraksa hatena hiji nu tadina musyrik sing janten tauhid. Nu tadina ngedul sing janten getol, nu tadina goreng sing janten hade. Nu koret jadi berehan, nu galak jadi bageran, nu poek sing jadi caang, eceraos calik dinu caang, eta listrik caang ta poek, caang ta poek, ngaraos ece kacangan, ce, ngaraos ece kacangan, alhamdulillah, geus cicing tong ibur cicing, cicing we da uing mananya kadaroge. Nah bapak, ieu ubar hate pak berlaku untuk semua orang. Jelma nu cager hatena apabila jadi pejabat yakin mau jadi penjahat. Jelma nu cager hatena jadi aparat yakin mau babangsa. Jelma nu cager hatena di mana beunghar moal hese ngaluarkeun zakat saudara. Begitupun jelma nu cager hatena jan hirup jadi bangsat yakin bakal selamat. Cing itu kemana se oh, papang so. Ih mangga hoyong papang mah ulah kahalangan ngan awewe malamun kiih kudu saurang-saurang entong lobaan entong bebarengan sabab saurang ge seah. Coba lamun demaan bareng saheng saheng. Saheng ye nah geuning sok ngadengekeun ah kadenge bae aing mah moal nya umur geus sakieu teu apal sora kiih-kiih acan heuh sok meringgeusna teh seblok cabok seblok cabok tong diseblok dicabok geus kucur usap beberiheun lalaki Jawa ngewer bari nangtung aing geus teh boro-boro jeung dikumah anger we make jurus inti cekek sintreuk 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 biadab sia Kang tong kitu Kang tong disintreukan engke demo
umur 40 tahun ge ngampleh ge geunaon sia teh hudang nyeri hulu teh aing mah marukna geugeuhan akang teu mikir bukan akang teu mikir coba ajaran akang di dieu calik ge tong diselempak di sarung we. Isuk-isuk geus bala wiri awewe anu demplon teh make celana sepan sakieu teh Kang Haji dina mio kapancuring ha dulu tuh hayang nyaho saha eta anu liwat awewe demplon eueuh torojol nini-nini spontan purungkut kunaon kutan murungkut leun nini-nini ngahormat sabab nyaho eta nu liwat leuwih pol adenya kapan kakolot mah kudu rengkuh kitu purungkut kitu itu para dulur hiji maca Quran jeung maknana nu kadua salat teh penting nu katilu kumpulium jeung nu saleh nu kaopat sing seueur puasa sunat nu kalima seueur zikir apabila orang itu mengkonsumsi obat hate nu lima yakin hirupna bakal harmonis romantis kondusif beda jeung makanan-makanan apa yang dinamakan obat kimia semakin banyak kita mengkonsumsi obat kimia yakin di ujungnya akan oper ya gitu. Sok moga-moga ku Allah dibekalkeun ka pangarsa Kang Haji Uca saben royot. Sing damang manahna sahingga teu hese teu talangkena ibadahna ceuk. Eceu hoyong ka Haji. Tah gulung Haji Ujer. Mumpung aya. Heh penta doana ijem dengekeun heula. Dari puhun Kang Haji ge digulung ku eceu mah. Komo nu gararendut. Mane di dieu ceuk nya. Setiap jalma nu munggah haji pasti umroh ngan teu setiap nu umroh eta munggah haji leres ce setiap anu asup pasti ka jero ngan teu setiap nu ka jero eta asup da aya nu asupna kaluarnya eta kancing deuleutah setiap ngising pasti kiih ngan teu setiap kiih eta tuh jumana eceu ngising osok kiih osok lamun ecek iih sok ngising tara matak sok rada bingung Kang Haji lamun jalma ayeuna kakara ngalaman umroh disebut haji da teu ngahajikeun mabitna eueuh geura teu ieu eueuh tah ieu paloba dieu Pak disebut haji da can ngahajikeun teu disebut haji da geus ka Mekah ngan moga-moga kecap haji kanu can ngahajikeun sing jadi doa tina kanan diijabah ku Gusti Allah. Ya diantawis napa mata kade popoja naon atu bekal nupang alusna watazawwadu fa inna khairazzadit taqwa nu matak hasil perkara sanajan urang cicing di Indonesia teu angkat ke Arab Saudi yakin dengan takwa kita akan berhasil kesuksesan akhirat di mana dilakonan perkara nu diperintah ku Allah yakin ujungnya akan ada jaminan tapi seandainya yang kita laksanakan apa yang dilarang oleh Allah yakin di ujungnya ada sanksi di mana manusia ibadah yakin menang ganjaran lamun maksiat yakin menang siksaan eceu hoyong ganjaran hoyong siksaan hoyong ka surga hoyong ka neraka cik atuh aya saurang anu hayang ka neraka kapan embung tah diantarana fasilitas untuk kita mencapai kesuksesan dunia akhirat banyak dari Allah saudara rejeng terpanggang mangga dikasep dulu teh ah kan wae poho deui kita alhamdulillah Kang Haji Uca abdi ditepangkeun ku pangarsa syariatna hakikatna ku Gusti Allah sareng para kiai para ulama urang doakeun moga-moga we sing tami-tami berkah yuswana manfaat ilmuna jembar milik jembar rezekina nyaangan ka urang ku fatwana sesarengan ti dunya dugi ka surga Allah taala eceu hoyong panjang umur gagabah hirup teh kumaha lamun eceu dikersakeun panjang umur jalma kabeh geus maraot ludeung sasoranganna di dunya sok eta ieu Pak moga-moga we urang maek panjang ek bonok kumaha Gusti Allah we moga-moga we urang tiasa ngeusian umur teh ku ibadah ka Gusti Allah amin tah nah ibadah mah nu mana we
teu mampu urang ngalaksanakeun umroh, sok atuh ibu bapa sadayana palebadi akang angkat jumahan kadar ge saminggu sakali. Ya mah jumahan geus teu hayang harianeun berjamaah oge mung. Eka we nahaon hirup di alam dunya gableg harta teu pake ibadah. Nyawa hanyalah hak guna pake, saudara, apapun dengan dititipkan oleh Allah, kita hanya sampai atas nama, saudara. Jelma geus hayang ibadah ku harta banda kalakoret, nyawa dimonyah-monyah kacageuran kurang pake maksiat, apakah kita tidak bisa bertanya kepada diri, rek gawe naon hirup di alam dunya pagawean teu ibadah-ibadah acan, buburuh angeripuh hayang beunghar teu kahontal, sugih teu katepi, angger buburuh di batur, isuk-isuk ke turubun geus bebelokan jabage hayang madang jam 11 kakara meunang kejo kitu oge kejo beueus sagede peureup. Di mana urang sadayana teu salat-salat acan hirup di alam dunya ripuh piraku, di akhirat urang sare kudu cilaka, kudu ketrok polo geura toel hate tepak dada. Di mana urang hirup di alam dunya ingat apapun yang Allah titipkan kita mah hanya hak guna pake, kan ukur atas nama. Nu saha ieu mobil bus 15 unit atas nama Bapak Haji Uca, nu saha cenah ieu Harley Davidson 15 unit atas nama Bapak Haji Uca, nu saha ieu cenah kebon 500 hektar atas nama Bapak Haji Uca, nu saha cenah ieu kalkun opat atas nama Bapak Haji Uca, neuleuh deui nu ting tirilik palebah nu saha cenah ieu hayam kate 7 atas nama Bapak Haji Uca. Semua pun hanya atas nama. Ketika hidup geletuk Haji Uca, maut yang di atas tinggal nama, yang punya nama di bawah. Leres. Sok deunya teh ditulis Haji Uca Suhenar bin anu wafat cenah di handapna teh tanggal saanu bulan saanu M, tanggal saanu bulan saanu H, yang di atas saja tinggal nama. Makanya para sepuh sadaya, sebelum kita mati sok wang eusian hirup urang sare ku ibadah ka Gusti Allah, nu gaduh harta ku harta, nu gaduh tanaga ku tanaga, apapun yang dijadikan fasilitas oleh Allah, semuanya ini untuk beribadah ka mantenna. Sok aya nu miskin di dieu aya, nu beunghar, nu beunghar koret aya, geuning eca apa tak teteh tukang ngadong dolek harta batur buburuh lur montong kiwai hirup teh pan aliyadul uliyah kerum jadi supla ingaran tangan tilukur teluhi alus dimang tihanap sing loba hatur lumayan montong loba hatur nuhun cik ay hatur lumayan tilukur tihanap ay hatur nuhun ari ece remena tilukur tihanap kan ce yang ngomong atau sok kawadul jeng aing sing positif sok eceur aramna ti luhur tadi handap sakapeng ti luhur sakapeng sakapeng mere sakapeng dibe dan kitu hirup mah sok nitip ulah-ulah sok nepikeun ka urang sieun ku maot maot patong dipikasian geus pasti ieu nu penting mah urang pikirkeun naon babaeun maot nu pantes bakal maot ce ai maot teh nya eta pasti ta mungkin terang iraha dicabut nyawa apal keur kumaha di mawatan aya jalma nu apal jadwal paeh aya aya sapertos Predi Budiman tah ku bandar narkoba nu ekdik eksekusi mati panu kitu mah dibejaan heula yeuh dengekeun heula ece montong sok ka monis ya mikir heula oh kapan dibejaan heula ku aparat sia tanggal saanu bulan saanu tempat tadi anu jam saanu poe anu baik di podaran kapan dibejaan aya di antarana naon kudu dipikirkeun tah pibekeleun maot urang dieusian ku naon ieu umur urip iki ojo mung mikir bondo dunya pikiran saiki umurmu wis piro nggih nggih ngarti kitu aya nun teu atuna naheunan saya nyebut nggih ngabebenyokeun aing metre turun eta mah moal lila ieu da aya kene pun lanceuk teu bakal ngawas mah kitu hirup ieu teh ulah ukur mikiran dunya leres pikir
sepiro amal musaiki opo kirawis cukup kanggo sango mati. Pikir-pikir gesaku maha amal anjen duki kadenget ayena gesukup bawaan mawat atawa acan taroskeun mun lohor sesaka kebon mun asar sesaka pasar magrib kekarakat cai isa geus ngabaheuhai subuh mangaringkuk tunduh nu kitu jalma bakal rugi eca minimal salat kada pepejeuh umroh 500 kali tanpa salat nol munggah haji 100 balik tanpa salat nol tetap yang kita utamakan adalah salat lobak keneh nu tarana salat teh nimbang osok sok ajaran ku eca absen jalma unggal poe di dieu canukul eca di dieu yo tita subuh nepikeun ka asar tuliskeun nu teu salat ce loba keneh nu hanteuna teu nimbang nu salatna sapang dorakana eceu naon sabab batur salat eceu kalah nuliskeun batur heuh dan kana salat mah bujang-bujang budak eceu kolot oge horeang ayeuna mah kana salat teh geus kurang sono kana Al-Qur'an geus kurang apal kana zikir geus kurang beuki karena tasbih hare-hare eleh nakunaon dengan teknologi yang tidak bisa disalahkan saudara komo lamun budak geus bergelut dengan apa yang dimakan HP karena sholat geus teu hayangeun karena ngaji geus teu hayangeun ka kiai geus teu babuhun ka ulama geus teu kenaleun bahaya eceu sok kade pepojeuh teh ya nitip tinggalna sholat budak eceu lain ku sumujud kana patung tinggalna sholat anak akang lain dongkoan kana patekong apal patekong ai patekong teh berhala lalakina pan awewe nama butekong jadi kenela berarti matak disebut patekong ge eta teh lalakina eta teh kitu dataran eta moal aya jelema nu sumujud kana patung jaman kiwari moal aya nu sembah kana arca jeung berhala moal aya nu dodongkoan kana patekong tapi tinggalna salat tinggalna ibadah bagaikan orang yang mendewakan arca dan berhala kunaon diantarana tah kunu kieu lamun eceu apal akun kuring Facebook mata kuring sok nyarita di dinya make ieun status teu kaop salse ragamang kana HP geus sakitu we kapan maruncul Kang Haji eta teh nu nyun statusna malik pan ka aing eta teh matak ngomong eta teh rumasa lengket kene jeung HP teh memang jeung tas we di mana budak ayeuna geus orek HP yakin nu jauh sok jadi deket nu deket sok jadi jauh kolot palebah dinya ibu sadayana geus teu diwaro sepuh geus teu digugu buktikeun ku eceu di mana anak kecil geus mulekeun HP tuluy mukakeun Facebook di dinya sok ditambah pertemanan nu jauh jadi deket ieu teh asa babaturan aing cenah baheula ka SMP eseng teh hooh di mana maneh luar kuring di Surabaya tuh nu di Surabaya jauh seolah-olah ada di genggaman tangan napi di mana kolot gagegero jang eta kolot dianggap jauh sanajan deket sabab sanajan kadenge eta kolot teu didenge leres kitu ceuk. Aduh ya Allah ya Rabb. Kumaha nimbalna? Etika sudah tidak ada. Di mana ku kolot di jeroan, mangka didenya kah geus leungit tina baham budak awewe. Kulan geus leungit tina baham budak lalaki. Nu aya kumaha? Jang. Cukup sakitu. Buktos henteu ceuk. Geura salat, Jang. Sanes muhun jeung mangga paling alus kela. Leres bukto sente tuh ya Allah mata kahadet cek nitip didik anakku sholat panghelana sangakeun ka akang takad mumpung aya para ulama para kiai rek kumaha lamun geus eueuh ulama geus eueuh kiai cacak ulama aya kiai palebah dinya palawiri loba jalma geus malaweung tin agamana komo lamun Indonesia timbul di komunis naudzubillahi ieu diantawisna jadi sholat nitip bebejeuh keun Kang Haji umroh kaditu sabando royot urang disiplin sholatna Kang Haji di haram urang di masjid nu aya Kang Haji di nabawi urang di masjid nu aya kosok salaki eceu mantong ka masjid ulah nyebut kitu sakapeung kosok gitu.
Demi adil dan sakapeng sok 88 kapeng kepantina 100 nyekot nage nya nitip eceu wede ngadangu kiai nguruskeun salat bosen ngadangu ajengan nguruskeun salat butuh ku salat maka sok urang wasiatan kujud lagu wasiat salat dina versi lagu Minggat. Ojo nganti lali marang sholat uko marang haji senajan nopoe adoh karo aku limang wakumu ojo mo tinggal pirang umbe rapakal langgeng ora bakal suwe ojo lali mas ojo lali marang sholat marang ngaji lali mas ojo lali golek ilmu amal soleh kusang mati senajan omas ning dunia rekoso ojo nganti ning akhirat koe tos boboten aya nu ngartos aya nu teu ngarti aya karunya teuing sunakeun ulah brung tang tong nepi kapo nuli mawaku pulah ditinggalkan kan kudu inget panjen sanjana hirupan sagedeng ibarat jalma nyimpang bentang la ilaha illallah.
Mas ojo nganti lali tong nepi ka marang salat uga marang ngaji nggih senajan kowe aduh karo aku limang waktumu ojo mbo tinggalne nggih ojo lali mas ojo lali pasti apal ojo lali manya eta bas gitu. Eh kapan sok neuleu aing di pasar aya plang gede pisan baso ojo lali itu marang salat marang ngaji ya ojo lali ula poho kang ula poho kana salat kana ngaji yen ula poho leres kene pepojo salat keun wae teu wiridan ge keun bae teu ngadongake ari embung-embung teuing mah kitu nu penting mah salatna. Terkadang wirid di kiai sekian ribu, sekian ratus, sekian puluh, sekian welas dibaca ayo sholat hantu ada sholat helanan lah bapak jahlur yang nanahon hirup di alam dunia teh yang sholat-sholat acan mikir atuh tah hirup teh bisi modar manten cacak-cacak nyusok sholat can karawan asup ka surga komo anu nah adanya sholat-sholat atuh hirup teh kemana hangat apa dulu itu yang ngecebosan akang wode oge da salat mah gampang ngucapkeun tapi hese ngalakonan pelebah dieu mata kurang kudu disiplin salat ulah ukur di aku kewajiban tapi plus salat itu adalah kebutuhan ku kabutuh mah eleh kewajiban ge ieu kebanyakan mupasirin nya urang pasar di mana eceuk keur ngaladangan marema di dinya waktuna lohor terkadang ditinggalkeun awas terus jadi haji teh salat ngerakeun geus jadi haji salat kana pepeje ulah koret geus jadi haji mangerakeun panyana rek ngara gaji poletna teu raja pola bejana geus jadi haji koretna naudu aya nu kitu aya mana jalmana montong padu aya wae hoax ya pepeje montong sok seudon hirup mah salat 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 boro-boro budak kolot ge hoream salat mah karaos ku eceuk panghoream na salat naon isa isa cekuing mah tuluy sub jeung loh jeung as jeung mak ieu kapan kudu dicicil da nyaho aing mah teh nasabah bang ngungkul loloban teh heuh sok aing nasabah bang mah kudu dicicil disakalikeun mah embungeun naon sababna lain fitnah pan kadeuleuh dina tarangna aya cap BJB tuh BSM BRI belah dia mah aya FIF tah Adira aya tuh deuleuh moga-moga weh hutang eceu jeung akang setoranan saenggal lunas amin tuh da heueuh sia ge oge da mun teu gablak hutang mamal amin sia ade akang bayar hutang teh hiji tah bekelan kang haji mugi-mugi ku Allah hakekan tadi bekelan takwa ulah tinggal salatna sing cager hatena Al-Qur'an jadi batur hirupna di ditu salat ti peuting jadi rarangken kana ibadahna sing gaul jeung jalma saleh di ditu na ame hirupna palebadina meunang pituduh ulah gaul jeung jalma salah supados urang teu meunang pangaruh tuluy sing seueur dzikir talbiyah ka Gusti Allah osok eceu dzikir ka Allah maca subhanallah osok istighfar osok oh di mana pare di kapak hayam kekara istighfar bari mabet hayam astagfirullahalazim hayam sahateung yo ah nya jadi nyaon teu da ejeung kabal bodi mah teuing palebadina mah istighfar nangke masak sing ikhlas cenya salat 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 nitip ajaran cenya geus kuring masak kitu lah ngaji mah teu cukup dulu loba-loba sim kudu mangiring doa wungkul Kang Haji mudah-mudahan nan rupa anu dikersakeun ku Gusti Allah ayeuna dititipkeun ku Kang Haji Uca hartana nyawana tanagana sing kawaler dina waktosna engke dina waktosna ku ayeuna umroh sareng sanesna yen anjeunna leres-leres ngalakonan takwa ka Gusti Allah leres-leres nyingkahan maksiat Gusti Allah muga-muga sadayana umbade umroh hiji kersana Bapak Uca Suhenar nu kadua Ibu Iis Yanti Daryanti nu katilu nya eta Ibu Nemah ibuna Bapak Haji Uca
anu kaopat Bapak Dedi Agung Permana, Cep Dedi, nu kalima nyaeta Cep Heru Hermawan, nu kagenep nyaeta Cep Muhammad Zidan Irwansah, nu katujuh nyaeta Cep Ari Firman Syah. Aing mah jujur dengikeun heula naon nu aya dibaca, astagfirullahalazim. Peupeureuhkeun basa Inggris munapek. Munapek basa Inggris mah I dibaca I, lope dibaca you dibaca. Jadi I read dibaca read, one dibaca. Jadi tah hijikeun jeung nu tadi. Hijikeun I love you read areta. Ah, dulu itu kayak ngadakuan anggus lanan taca tuh. Wah, loba bos cacak ngorondang gancang komo lo munangtung apa dulu teng dah ngacaprak ya dibayar mau balik mah. Yeh, ajaran eceh ngacaprak mah pajalan ya kayaknya lumayan moal. Ajaran heula buat yang ayah itu ah, insyaallah engke doa sareng salawatku pun lancek. Mudah-mudahan diantawisna bilih ayah kasauran sibkuring nutangtu tehadek tina katangtuan laku nu tematak panuju lampah nu tematak pernah sorak nu matak pilarat caros nu matak terawas pamugi tina kabodohan simkuring dihapunten secara vertikal ku Gusti Allah, secara horizontal ku sadaya makhluk Allah. Oke, mudah-mudahan engke doa kurang sadaya urang aminan sehingga ku Allah teu dikekeun diijabah ayeuna keneh khususna kangge Kang Aji Uca sapala warga jembarna umum kanggo sadayana. Hapunten anu kasuhun sok sanajan heueuh oge ngaji jelema masuk kulutus tina nafsuna melikina titik kijing meuli enteng sisi pasar ngajina tong lila teuing ieu beut tenggus ah, kuring mah teu ngomong kitu ketemu da eceh ampura nyepanya bisa aya nu hayang ngising ditahan, aya nu hayang kiih ditahan, hayang hitut ditahan. Moga-moga we urang sing janten juara bertahan sadayana nya. Eta bade ngaminan doa engke ku lanceuk bade siap sadayana siap moal waka bubar sateu acan ditutup ku basuh ku hamdalah moal waka. Mudah-mudahan Allah ngersakeun ka urang sadaya tong nundutan montong cangkel, montong hayang kiih, montong hayang ngising, tapi hayang rahmat Gusti Allah. Sanajan hayang ngising, hayang rahmat Allah mengising didinya. So semangat lah nyangakeun pangarsa pun lancek Kang Haji pada sahabat nu kapayun insyaallah simkuring ngamakmum ka pangarsa. Mudah-mudahan lepat simkuring apunten ku Allah, leresna ngajantenkeun apal tur amal. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teraske